Sasakala situ Sukarame. Ditutugan Gunung Salak aya situ anu kacida endahna. Caina canemrang herang, di pager leuweung damar, dituturus kebon pinus. Belah kulon mayak pak kebon teh satungtung deuleu. Belah kaler pasawahan ngiplik ngaplak paselang jeung pilemburan anu gugunclukan. Endah, geura urang haleuangkeun ku pupuh sinom. Gunung Salak ngabadega, gunung wayang ngajung kiring, kebon teh nu mayak pak, tangkal pinus jujul langit. Gunung beser ngajegir, ngaleret ka belah kidul. Tuh atra pilemburan, lembur naon itu geuning. Lembur singkur, nu endah parakan salak. Ari parakan salak teh hiji wewengkon anu aya di Kabupaten Sukabumi belah kulon. Nu tepung jeung kota Bogor watesna nyaeta Gunung Salak. Baheula urang Walanda nyerebutna teh Park Andersal. Nu hartina taman handapeun Gunung Salak. Teuing pedah salah dedengean urang dinya jadi nyebut parakan salak tug nepi ka kiwari. Tah ari situ Sukarame mah lain situ alam. Tapi situ jieunan waktu Walanda ngawasa eta lembur. Ari Sukarame nyaeta ngaran lembur anu aya di Ponclot tonggoheun eta situ anu baheula mah Gunung Geledegan. Nu mimiti ngababakan di eta patempatan teh nyaeta Eyang Sadarina. Saha cenah Eyang Sadarina teh? Eyang Sadarina teh pimpinan tentara Mataram nu ngahaja nyumput lantaran diudag musuh. Ti hari tanu asalna leuweung ti iseun teh jadi rame, da Eyang Sadarina muka paguron kadigjayaan. Nepi ka ayeuna nelah weh kampung Sukarame. Nurutkeun carita, Sukarame teh tempat tepungna 7 walungan. Nyaeta walungan Cikahuripan, Cisalada, Citaman, Cisarandi, Cipangalah jeung Ciselat. Tuan hola anu ngawasa waktu harita boga angkeuhan. Hayang ngabendung eta walungan rek dijieun Talaga Paragilalayaran. Manehna nyieun sayembara, sing saha jalma anu bisa ngabendung eta walungan baris dibere pangkat anu luhung. Nu sanggup ngan saurang nyaeta Ki Ama Mules. Kokolot lembur anu luhung ku elmu jembar ku panalar. Ki Ama Mules gawena teh tara ti beurang tapi ti peuting lantaran sok dibantuan ku balad siluman. Dina jero mangkuk sabulan, pagawean geus ampi rengse. Sakali mangsa Ki Ama Mules keur gawe, logodor aya oray anu kacida gedena. Ki Ama Mules ngagebeg bari gancang hembatkeun bedogna celek eta oray dikadek. Eta oray jadi 2 paeh harita keneh. Ti harita bendungan teh urug deui. Ki Ama Mules bingung teu manggih tungtung antuk nama manehna menta bantuan lanceukna. Matak oge Mules, ulah sok ngarasa gagah jadi jelema teh. Ceuk lanceukna, anjeun pernah maihan satoh henteu? Ki Ama Mules ngahuleng, pok atuh nyarita. Rumasa kakang, kuring pernah nanda saoray hideung? Bisi hayang apal. Eta oray anu dipaehan teh Raja Siluman. Tah ayeuna anakna nuntut malespati ka anjeun. Mun pagawean anjeun hayang rengse, pek datangan ka nagara Raja Siluman. Nya teu mikir panjang Mitra. Ki Ama Mules langsung ke tempat Raja Siluman oray.
Barang serog ka eta tempat. Gebeg Ki Ama mules ngagebeg. Lantaran ningali buta hejo awakna badag sagede gunung. Rek naon anjeun ka tempat kami? Anjeun geus nanda saraja kami. Hutang uyah bayar uyah, hutang paci bayar patri. Ke lanan sakedeung buta. Tong wakaluluasan. Kaula sanggup nedunan sakahayang andika. Ceuk Ki Ama mules. Ceuk atuh ari kitu Mbah. Anjeun kudu daek jadi raja kaula. Nya geus kitu mah mitra. Ki Ama mules gewat menta pituah ti eta buta sangkan pagaweana gancang rengse. Nya buta teh mere pituah mun bendungan hayang beres kudu diparepehan ku orok bule anu kembar. Eta pituah ditepikeun ku Ki Ama mules ka Tuan Hola. Atuh Tuan Hola teh bingung, tapi tekung silila Tuan Hola marah mai baripok nyarita. Hai Tuan Mules, kamu punya perut itu syarat soal gampang. Asal kamu punya perut tidak selalu mules, hei. Besok pagi sediakan kembar seekor parepe, oke? Sing horeng mitra. Tuan Hola teh boga dulur nu ngajuru kembar dempet. Sanggeus diparepehan dadak sakala eta tempat anu hieum cakueum jadi situ anu endah. Caina mayak pak canembrang herang. Kiwari situ Sukarame jadi pangjugjugan badarea keur nu pakanci. Sakapeung sok aya anu kawenehan cenah ningali dua lauk badag aleut-aleutan. Anu cenah mah eta teh orok kembar anu diparepehkeun teh nembaongan. Bener jeung henteuna wallahu alam. Sakitu dongeng ti Sim Kuring.